Tulog pa na wapu, di gagmangsa arpistar. Sumangga urang sasarna, Bandunga yacarios. Yacarios, dicandap dina sempalan seni wayang oleh Pasundan. Sasiren sabenyeren lebet kacape mahante. Hatur lumayan lebet kahade mahante. Pamiar sasadaya, sumangga urang sasarengan, Bandungan yacarios. Rahwana gugur. Sewakan busana busana maneka warna maneka warna Puspita Yahudiana Yahudiana Miang panjreheng saruwaruk ma Rupa ringging manik narawata iya narawata gentur kang tinutur gentrak numangun cinerita
sumangga urang ngontakan henggih paklos sopo kang lomong surti alam jagat pramudita nyata kacatur kanyi Prabu Rahwana alias Dasamuka. Nyata dinadanget ayana Prabu Rahwana lepas dina gencetan gunung sondara sondari, lepas dina pengawasan Prabu Hanoman berbencana sudah. Nanging ir lepas na Prabu Rahwana nepikin ke alam marga sopana marga marga hartose pun jalan sepana sepana alas peringgan dengan jala unir hangan dikawet dalisan pengabdi mekatan ebon AYY! Yeah! Pingah! Pingah marwata sudah pingah luda ayah sudah nantiri kaulah didanangat ayuna bisa lepas dina gencetan gunung sondara sondari. Tah nyata-nyata jalmi disiksa dekaci dan nyerina ekaci dan perihda. Ayuna kaulah tas kumalatung hirup di alam kemanusiaan ayuna kaulah kadupam mandekan rekba balik pikir etobat-tobat nasuha. Yah kaulah tetang carana ekodukumah. Yata kaulah nejah batuana nyata penggawa kaulah. Kaulah pendana. Di mana ayah nak terlepas dalam diri kau lah, headphone kau lah. Walakah adalah tuba. Sampurasun, Gusti. Iya, rampes kepayun pong kau kau lah. Antos. Ayo, Gusti. Abi tidak dapat tu. Adalah tuba. Sumangga Gusti, tipayun abdi ngahaturkeun sembah pangabaktos kalayan bilik irang basarawu panata jologog agung cukup lumur jembar hampura anu didedak kaulanun Gusti. Ais! Yeah! Diterima segala puja stuti ku garat et kala pendana. Ya sesasa balikna di diri kaulah bilih ayak kalepatan nuhunkan dihapunten. Sami-sami Gusti. Wayahna kaulah gesilip maklum silih hampura ayah pikir syahe naon Gusti. Gerawak cabala kabrol. Montong di dinding kelir di sindang siloka. Iya, dangukun ku Andika. Mangga. Ayuna kaulah tas tiasa lepas dina gencetan gunung sondara sondari. Ya. Ayuna kaulah tas kumaratung hirup di alam kemanusiaan. Kedah kumaha. Nanging ayuna kaulah kadupaman dengan rekba balik pikir et tobat-tobat nasuha. Tapi kaulah tetang carana kudukubaha. Walakah adalah Gusti. Janten Gusti Prabu teh lepas dina gencetan gunung sondara sondari. Iya. Gusti Prabu teh dina betah dina alam kemanusiaan. Iya. Jadi Gusti Prabu teh bade tobat-tobat nasuha. Nanging keterang carana. Bener. Gampil Gusti. Baik gera cerita. Wayah. Dina danget ayuna Gusti Prabu kedah ulun ku maulah ka jalmi-jalmi anu ngalaksanakeun akidah jeung syariat agama anu aya Gusti. Tah nedak ka mana jeung ka saha ayeuna kaula lumungsur? Aya Gusti. Wayahna Gusti Prabu teh kedah lumungsur dina danget ayeuna kaleresan abdi teh parantos aya dina payuneun Bapa Dedi Kurniawan sareng Ibu Rita Puji Lestari. Naon margina ayeuna kaula kedah lumungsur ka Bapa Dedi? Ih, Gusti. Dina danget ayeuna Bapa Dedi sareng Ibu Rita teh parantos ngalaksanakeun salaku sepuh. Cantana nyata nyepitan tuang putrana. Kumargi upami teh dicepitan? Ih, Gusti.
upami tadi cepitan masanes agama Islam Gusti. Wayah na Asep, Asep Omar, Asep Ibrahim, sing mugi-mugi saparantos na dicepitan sing jantan putra anu soleh, sing jantan putra anu tiasa babaktos ka ibu rama na, sing jantan putra anu berguna pikeun bangsa negara jeung agama na. Wayah na Gusti, hayu urang lumungsur ka bapa deui sareng ibu rita, urang ngadamel kasayan nyandak we anggel hulu atanapi babantal simbol Gusti Prabu micen hiji karaman sanggem moal mancen tugas Gusti. Iya. Syukur bajak kumbayangan ayeuna hatkala pendada. Wayahna korek mancen tugas sakumaha mistina? Sae. Aya hende nya ieu Bapa Dedi. Assalamualaikum Bapa Dedi Kurniawan. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Ibu Rita Puji Lestari. Waalaikumsalam. Punten. Buka pantok kasalamatan pikeun diri kaula. Ayeuna kaula bagus nyadak iji hanggel hulu. Yuh batur, urang papag dek batur. Yuh tugas, tugas, tugas. Ayeuna abdi parantos lumungsur ka bumi na Bapa Dedi sareng Ibu Rita. Nanging punten, ieu mangan saukur kias adana pikaraman anu aya dina lebeten bumi na Bapa Dedi. Naon margi nanyata kaulah nyandak hiji anggel hulu? Kusabab ieu anggel hulu saksi utama urang hirup di alam kamanusiaan. Ieu mah bilih Bapa Dedi tadi wengi bade ngalaksanakeun salat Isya nanging nempo anggel hulu goler. Oge ieu mah punten Ibu Rita tadi wengi enjing-enjing bade ngalaksanakeun salat subuh nanging nempo anggel hulu goler. Anu mandak dina danget ayeuna rereget anu aya dina anggel hulu bagos dipiceun kudunungan kaula. Yeuh Gusti, urang mun nanjah ka Gusti Hyang Maha Widi. Bismillahirrahmanirrahim. Sing kentar kelawan kentir, kentar kegawaning angin, kentir kegawaning banyu mampur sinat tembakang jahya. Sing mulia karaman digetas ku rahmatur hidayah majikin kasar petengangnya Bapa Dedi sareng Ibu Rita sakeluargi. Siap, urang edangan siap, Bapa hajat nampak nyanglap ke dia. Hiji, dua, tilu, singlar tembakan cahaya ning kahirupan kangge urang sadaya. Walakah hajalah wah. Gusti, ieu mah bilih Asep Omar sareng Asep Ibrahim bade kaul etang-etang anjang sono ka Bapa Dedi sareng Ibu Rita. Mangga batur. Hayu urang anjang sono heula ka Bapa Dedi. Baga. Jauh mangga kabayun bapak hajat ibu hajat. Urang anjang sono heula sakedap mangga anjang sono.
Di anyang sonok kapa pada di sereng ibu Rita hawar-hawar tika tebihan rupi-rupi nama ayah tamu Gusti. Wah, syaha ya tamu urang kedah syaring sing pagah kancing saring sat pagah ikat. Wayah na Gusti, urang siap-siap lir pendre mangga isi lokane wong inang dorong abang wong lodah edo dorong tonibe nyate separantos narahwana sereng kalau pendana nyata ngalaksanakan akidah jeng syariat agama anu ayah nanging ieu tikat tebihan nyata cigrah-cigrah monyet bodas Hanoman lomong surnu baglos nerak ieu jasad narahwana sangkan kabawa ka gunung sondara sondari yoh batur urang papak batur. Duh wadah jagoan wadah kahadanya tamu kucing wah silakan wayah nak wayah kahagian wah ulah sieun kucing syukur bagja kumpayangan rahwana dasa muka. Tunggu kebangga, tunggu kebinga. Mane bisa lepas jina gencetan gunung sondara-sondari. Daging andika mual bisa lepas jina udagan dari kaula. Rahwana, rahwana. Ayo namane kena milu balik jeng kaula. Daik syukur. Tedaik dipaksa. Aist! Iya, Hanuman! Iya. Nyata-nyata dari andika di kami jaman rama jang sinta kesjadi musuh satru kabuyu dan diri kaulah. Bener. Daging tibatan kaulah kena mil jang andika lawe hati kaulah ngebalik bangke jadi bebatam. Rahwana. Abung kena rahwana dasa muka perlambang setan. Sekali setan tetap setan, sekali iblis tetap iblis. Apakun wani barang aku? Iya, arawani deni ngapa? Kau lanang aku lanang hai orang agot megal tadi satu mayu jantar pindah juga. Jadi maneh wang kelak kodalkan balan-balan silaing rahwana. Iya kalah pendana. Abdi Gusti pekuran cangkolak kata monyet modos. Walakah adalah gen Gusti Yesi Hanuman bagian kaulah Gusti gen siap Hanuman. Saha maneh abdi ponggawa alengka. Jadi mana pipiluan urusan ia? Ya, podaran ya. Ah, masyid. Bener. Wayah nawe ngabela. Ngabela naon. Ngabela dunungan dewek. Dunungan mana salah. Ah, tetepek kudu dibela. Binatang. Silaing anu binatang mas. Bangur. Yuh, batur. Wayah na urang penggat tidak dekat air nyawa silaing. Sok pun bisa mas. Perangan batur sok. Walakah ada lejok hadir. Hai Doman. Hai kamanya. Ini ya ya. Jok. Walakah ada lejok. Hai beda. Jok. Kalau bener bener. Aduh. Ini gue tidak berat. Wah, gila kagusi abis lagi. Iya.
Bogar wage. Bogar hado bar. Bidodo. Leso. Hei, jod. Hado bar. Kaluar sen siapa nggak bisa silai. Hei. Iya. Waya. Hei. Mudar. Aduh. Aduh, kuji. Aduh, dobat. Clear, kuji. Aduh. Bodoh hoda. Hei. Yeah. No. Reh hoda. Kadius. Hei. Yeah. Tuba. Nyata Rahwana Saparatas kacang kala kuputra Hanuman berbacana sudah nanging ir Hanuman gancang nyandak pusaka cukumanik astra gede jasad Rahwana kabawa kuputra Hanuman berbacana sudah pinosti kursa yang tumam bara Rahwana stiker sayang widi mapak baya wis ora kena tumungku tutup lawang si kota hadirin yang berbahagia demi kenal ketua penampilan dari pekar roh cahaya muda